Sing waspada sabab engke ari nyana bakal nyaram Pajajaran didongengkeun. Sabab sarieun kanyahoan sanyana ari nyana anu jadi gara-gara segala jadi dangdarat. Buta-buta nu baruta mungkin hareup mungkin bedegong ngaleuwihan kabobule. Ari nyana teu nyaraho jaman manusa dikawasaan ku sato. Jayana buta-buta henteu pati lila. Tapi bongan kacarida teuing yang saraka somah nu pada ngarap-ngarap caringin rentas di alun-alun. Buta bakal jara di wadal, wadal pamulahna sorangan. Iraha mangsana engke mun geus tembong budak angon. Ti dinya loba nu ribut ti dapur laju salembur ti lembur jadi sanagara. Nu barodo jara digelo marantuan nu garelut. Dikolotan ku budak puncireung. Matakna garelut marebutkeun warisan. Nu haok hayang loba nu boga hak marenta bagiana. Ngan nu areling caricing. Ari nyana mah ngalalajuan tapi kabarerang. Nu garelut laju rareureuh laju kakara areungeuh kabeh ge taya nu meunang bagian. Sabab warisan sakabeh beak, biakna ku nu nyarkel gadean. Buta-buta laju nyarusup. Nu garelut jadi kareueung sarieun ditempuhkeun leungitna nagara. Laju nerengan budak angon nu saungna dibirit leuwi nu pantona batu satangtung. Nu dihateup ku handeuleum ditihangan ku hanjuang. Nareanganana budak tumbal. Sejana dek marenta tumbal tapi budak angon enggeus eueuh. Geus narindak babarengan jeung budak anu janggotan. Geus mariang pindah ngababakan parindah ka lebak cawene. Nu kasampak ngan karigagak keur ngelak dina tutunggul darengekeun. Jaman bakal ganti deui tapi engke lamun gede geus angkis pitu disusul ku 7 gunung kenclong deui sajajagat. Urang Sunda disarambat, urang Sunda ngahampura. Hade deui sakabehanana sanagara sahiji deui nu sajaya jaya deui sabab ngadeg Ratu Adil. Ratu Adil nu sajati. Tapi ratu saha? Ti mana asalna eta ratu? Engke oge dia nyeraho. Ayeuna mah siar ku dia eta budak angon. Jigerana rindak. Tapi ulah ngalieuk ka tukang.